billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Bade neraskeun hanca bapak-bapak anu ngaos surah Ali Imran ayat 22 ayeuna. Aya ngaos supados aya barokahna teu kenging ieu rekaman dikupingkeun bari gogoleran. Teu kenging ieu rekaman dikupingkeun bari di jalan. Kedah bari muka kitab nu gaduh kitabna, nu teu gaduh kitab kedah bari muka Al-Qur'an margi nu diaos ieu tafsir. Anu gaduh Quran terjemah sae buka Quran terjemahna. Bilih aya nu bade ngiring kana mah mangga mung panginten kronologi ayatna bakal rada aculog-aculogan margi urang langsung kana ayat nomor 22. Janten satu acan urang dongkap kana ieu ayat 22 kade niat diajar bilih hilap. Urang emutkeun heula naon nu kamari tos diaos bahwa kamari urang atos dugi kana orang-orang Yahudi itu sangat biasa dina ngabunuh manusia, sangat biasa. Jadi berdarah dingin cek urang ayeuna nya. Ari urang meureun panas darah teh. No, hari sama istilah eta kudu apal mana istilah, mana teterlek berdarah dingin itu istilah. Nyata bahasana orang-orang Yahudi itu tos biasa ngabunuh orang-orang kamari disebatkeun Bani Israil teh ngabunuh 43 nabi. 43 nabi dina waktu enjing-enjing dibunuh tah ku Bani Israil. Aya nu ngabela nu urang ayeuna sahabat. Sahabatna nabi eta ngabela. Sabaraha urang kamarna? 112 urang. Eta nu ngabela 112 urang kalah dibunuh deui. Eta urang ayeuna teu aneh jeung teu heran lamun ninggal orang Yahudi itu wani pisan di Palestina ngabombardir, urang kalih alih ditembak, diberedel, sabab memang maranehanana mah pambalora rakyat biasa. Nabi wae dibunuh. Gitu. Tah, maka orang teraskeun ayeuna ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Ta ulaika ari eta pirang-pirang jalma al muttasifuna bis sifatil qabihah. Nyata ari pirang-pirang jalma teh anu bersifat ku sifat-sifat nu awan teh. Eta teh jalma-jalma nu habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Yang ngobrolkeun Yahudi anu maehan tanpa hak. Eta teh anu pegat naonna amalna fid dunya wal akhirah boh di dunya atawa di akhirat. Janten urang kamari tos ngobrolkeun bahwa ngabunuh manusia, nyanak nyawa manusia itu henteu kenging diharamkeun dina agama. Kudu ngadamel ieu alam nyabut nyawa manusia itu hukumna haram. Kalebet dosa nu pangageungna sahanapeun musyrik. Janten saetos musyrik maehan jalmi. Sanajan kafir, lamun kafirna kafir dzimmi itu haram. Tapi aya nu dengan hak boleh ngabunuh manusia. Lamun misalkan mun kisos atau nabi zina muhsan itu berarti bil hak sabab aya hakna eta jalma dicabut nyawana. Gitu.
Lah ieu mah jalma-jalma nu maehan manusia utamana para nabi kapungkur dibunuh ku orang Yahudi eta teh jalma-jalma nu maehanana habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah nyaeta bari sepegat amalna boh di dunya jeung di akhirat wa ma lahum min nasirin jeung teu aya pitulung pikeun maranehanana teu aya pitulung pikeun maranehanana ke insyaallah urang ngayakeun mumpung waktu nuju nyalase insyaallah meresepkan mi'rab urang ngayakeun mi'rab Al-Qur'an di awal di Al-Fatihahnya insyaallah mumpung waktu nyalase kade tong betah teh ngaji online kita malaikat nang ke online walaupun malaikat na ikutan online patriwe aya barokah nu moal kacumpon tapi urang supados barokah nah teu pegat teuing lamun ngaos kieu teh bari nyepeng pulpen bari nyepeng kitab nyepeng we lah pan di majelis oge biasana sakur nyepeng we ngepluk eta nanaon biasa saja ya, ngan pedah kan bisa dipaus bisa dibalikan deui di majelis teh bisa dibalikan deui da urang teraskeun na ieu nu dimaksud kumaha anu putus nu pegat amalna teh nu dimaksudnya eta batolat mahasinu a'malihim fid daraini nyaeta kahadean amalna pegat boh di dunia atawa di akhirat. Nah, cenah bisa disebutkan pegat di dunia sabab di dunia disebutkeun putus sabab sebutan anu sae tadina misalkan aya orang Yahudi tukang sodaqoh terus maehan ta eta sebutan tukang sodaqohna teh pegat kaganti jadi tukang maehan. Depan biasa orang geus ngabahas bahwa susu sakumaha eta teh? Susu satima, aduh. San sok ingetan eta teh. Ruksakun nila setitik. Ya gitu. Ta eta lah pokona mah apa. Jadi kasayan jalmi mah sanajan seueur itu sok ruksak ku kesalahan anu saeutik komo ieu kesalahanna maehan nabi jadi teu bisa dianggap kesalahan alit-alit jadi nu namina kasayan boh di dunya na wae geus pegat ya, sebab sebutan saena gugur kepada melanana adapun di akhirat nu tadina kuduna di pahalaan kalah jadi disiksa sabab maehan nabi itu merupakan kekafiran. Jadi orang kudu emut ari ka nabi mah ka rasul tong bujeng-bujeng maehan ngahina bae kafir. Tong bujeng-bujeng ngahina kana kanabian ka rasulanana, tong bujeng-bujeng ngahina kana sifat dan mulia, ngahina kana rambutna najan salamar bisa kafir. Ngahina kana rambut kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam najan salamar bisa kafir. Komo ieu mah maka lamun kafir itu kan teu aya amalan nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala najan boga emas 2 gunung cikurai moal diterima mata disebut habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah naudzubillahi min dzalik tapi tak kudu apal anu pamurtadan teh nya kudu apa naon wae nu ngamurtadkeun ning teu aya kafarat tina murtad mah kecuali lebet Islam deui. Jadi moal tiasa ku istighfar 100.000 kali 200.000 kali moal tiasa. Jadi lamun aya pamurtadan anu dilaksanakeun nya gara-gara maca syahadat bari urang kaduhung bari ngamut naon eta anu tos diucapkeun atanapi dilakukeun dina eta pamurtadan. Atos lamun kamarinya dina kitab al-I'lam bi Fawati al-Islam. Wa ma lahum min nasirin jeung teu aya pikeun maranehanana nyaeta jalma-jalma nu di luhur disebutkeun tadi min nasirin tina anu nulungan. Nyaeta nu nulungan min azabillahi fi ihdad darain. Nyaeta teu aya nu nulungan tina azabna Allah di salah sahiji tempat. Maksudna boh di dunia atawa di akhirat itu teu aya nu nulungan. Teu aya nu nulungan sabab geus puguh dina kalam Allah disebutkeun moal ditulungan ku Allah. Maka lamun Allah geus moal nulungan saha bisa nulungan. Urang teraskeun. Ayat salahnya. Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi thumma yatawalla fariqum minhum
wa hum mu'ridun. Alam tara naha anjeun teu ningali ilal ladzina utu nasiban ka pirang-pirang jalma nu geus dibere eta pirang-pirang jalma teh nasiban bagian minal kitab tinu alkitab. Alkitab ngarujuk kana kalamullah nu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka para nabi melalui malak Jibril. Summa yatawalla tuluy ngabalieur. Saha nu ngabalieur teh fariqum minhum sebagian tina eta jalma-jalma nu dibere kitab. Janten seueur pisan jalmi nya ti kapungkur ieu tos kenging keterangan teh lain dituturkeun tapi kalah ngabalieur. Cik jika saha eta. Jika saha eta. Geus meunang penjelasan, geus meunang keterangan lain dikerjakeun kalah ngabalieur. Ieu mah keur urangna mun sandai mah keur lain keur ngobrolkeun urang lain ieu mah keur ngobrolkeun orang Yahudi gitu. Ngan lamun ku urang ditengetan naon kalimat ijmalna nya urang gekeun aya lolobana. Fariqum minhum wa hum mu'ridun. Jadi nu berpaling teh sebagian di antara maranehanana wa hum mu'ridun jeung maranehanana eta naon mu'ridun. Abalieur. Abalieur mu'ridun teh ngomongkeun tongong gitu nya. Ini orang tafsirnya. Nu dimaksud di dia kitab naon? Alkitab. Ya, alif lam. Nu dimaksud kitab naon? Di Taurat. Jadi nah anjeun teh ningali ka jalma anu maranehanana teh geus dibere Taurat. Wa humul ulama'u. Nah eta teh para ulama. Ya, maksudna para ulama bareto, para dasami pokona mah jelema nu boga ilmu pan disebutna alim. Ari jamakna pan ulama nya sami bae orang-orang Yahudi anu pinternya alim bahasa Arabna. Para ulama para ulama di ahli kitab nyata di antawisna Nu'man bin Amr, Harith bin Zaid, sakuma disebutkeun ku Ibnu Jarir jeung Ibnu Abi Hatim ti Ibnu Abbas. Tsumma yatawalla fariqum minhum. Nyata tegasna sebagian kelompok itu berpaling di antarana saha di antarana nu berpaling teh nu janten musuh ti payun nyaeta Bani Quraisyah jeung Bani Nadir duanana eta teh penduduk Khaybar. Berpaling tina naon tina hukum. Jadi hukumna geus dijelaskeun bahwa hukumna teh kieu geus dipelajari lain diamalkeun tapi kalah ngabalieur. Pan edan begitu teh. Ceuk akal sehat mah edan. Hayang penjelasan geus dibere penjelasan henteu dituturkeun. Mata urang alhamdulillah akidah urang mah Asy'ariyah di mana jelema bandel teh bandel. Jelema bandel dibere kanyaho teh lain nuturkeun tapi kalah ngabalieur. Salila eta lain tauhid maka teh jadi kafir. Alhamdulillah urang. Akidah urang salila lain tauhid. Dititah ngotoan salat teu ngotoan bae teu kafir. Dititah salatna bae teu salat teu kafir. Dititah ngaji bae teu ngaji henteu kafir. Saukur ancur kana dosa lamun lain tauhid. Tapi lamun inat beda deui nya. Nah inat nya lamun istihza atau nganggap enteng nganggap remeh karena hukum eta bisa jadi murtad. Kadek hati-hati. Kata kamari disebutkeun dina sebagian ngacolotkeun ayat surah Al-Maidah kamari lamun boga salah mun aya salah kedah ngaku daripada henteu. Mun teu ngaku justru lain dosa bisa jadi murtad lamun urang ingkar karena hukumna Allah Subhanahu wa taala. Wa hum mu'ridun ai mukadzibuna bidzalika. Maksudna mu'ridun teh nyaeta ngabohongkeun kana eta ayat. Kana eta kitab nu dilungsurkeun. Ta ieu teh parantos diriwayatkeun ti Ibnu Abbas, yen aya hiji jalmi jeung aya hiji istri. Duanana teh orang Yahudi. Di sanes Israel can aya Israel kapungkurnya suku
orang Yahudi. Dua anak teh zina di Khaybar ti payeun. Ieu nu zina teh lain jami ecek-ecek kegeden. Orang maina inohong. Sedengkeun dina kitab Yahudi hukumna teh rojam. Jadi sami jeung urang. Jalma anu nikah lamun zina hukumanana teh dirajam. Dibaledogan ku batu alit dugikeun ka maot. Tah ieu saha teh dina Taurat oge sing horeng kitu hukumna teh. Sedengkeun ieu nu duaan pan Yahudi. Fakarihu maka eta orang Yahudi pada segen pada alim pada ngewanya karena ngarajam saha eta nu duaan teh. Di syarfihi ma kusabab mulia na eta nu duaan jalma. Duh kagok pan. Teh pan maledog teh dari heula jalma. Ari inohong mah rek maledog teh isin. Aduh kumaha sadateh kaya. Mere hukumna ge sing goreng lain ayeuna hukum teh seukeut ka handap tumpul ka luhur. Tiba reto Yahudi ge gitu. Ya, jadi kami sering nyebutkeun bahwa ari Yahudi mah di urang teh eueuh ngan sifat maloba. Ari zat Yahudi nama moal aya komo irung demek kulit hideung moal dianggap Yahudi moal ngan sifat babalatak. Nah, isina teh cenah ari ka inohong mah deuh rek ngabaledog kumaha. Akhirna kumaha tuh? Payun pan atas aya Kanjeng Rasul di Madinah nya. Nya akhirna eta jalmi urang ka Muhammad we cenah lah. Kumaha ieu? Itu pan ieu hakim itu hakim pan. Dan tadi orang kedah terang posisi di payunnya Kanjeng Rasul sanajan itu Kanjeng Rasul nyebarkeun agama Islam teras teu sadayana jalmi itu lebet Islam tapi sok krajeun pisan Kanjeng Rasul itu dijantenkeun hakim sanajan ku non muslim sering mun urang ngaos tafsir atau nepi ngaos kisah itu Kanjeng Rasul sering disungkeun hukum najan ku sanes orang Islam. Naon margina? Ku adilna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku adil. Najan sanes Islam. Tah ieu cenah urang lumpat we cenah lah ka Muhammad. Kumaha kira-kirana. Maka dongkap eta teh ka saha ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari samarupna Yahudi Kanjeng Rasul itu mah hukumanna bakal ringan. Teu darojam teh dina Taurat ieu cik sugan ngecek Muhammad kumaha kira-kirana. Sugan we atuh nu merkosa diperkosa ieu pikiranna mah meureun kitu. Nya paling-paling lah di asingkeun lah, tawa dicambuk, dicepret, pan dicepret mah tuh. Nya hirup keneh. Ditarkir rajam. Maka fahakama alaihima maka ngahukuman saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka saha ka eta orang dua Yahudi teh anu zina kurajam. Faqala lahu an-Nu'man ibnu Aufa wa Adi ibnu Amr jurta alaina ya Muhammad laisa alaihi marrajam. Cek eta duduaan tadi cek Nu'man bin Auf teh sareng saat tadi Adi bin Amr tos ngalampaui batas anjeun hai Muhammad gitu alaina ka kami sadayana eta mah saur Kanjeng Nabi teh nya kudu dirajam itulah kira-kira kudu dirajam sabab hukumna zinah muhson ma rajam. Ieu nuduaan rek teu apa rek darah biru, darah hejo, darah beureum, darah coklat, rek inohong, rek gegeden, rek nu sangsara, pokona mah di mana zina dina ikatan pernikahan anu sah, maka hukumanana teh rajam. Ih protes. Alah kaleuwih cenah Muhammad anjeun mah yeuh ti mana horeng aya rajam. Maruk teu apaleun Kanjeng Nabi padahal dina Taurat oge rajam. Dina Taurat oge. Maka saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam protes, ti mana horeng aya hukum rajam eta. Maka saur Kanjeng Nabi Muhammad kumaha? Ya.
di antara kula jeung aranjeun kabeh sareng Kanjeng Rasul baini wa bainakum at-Taurah. Di antara kula jeung aranjeun kabeh aya Taurah. Maksudna kumaha? Sok atuh lamun urang berselisih pan anjeun pan hakim ai numan. Tuluy kula pan ayeuna ku anjeun diangkat jadi hakim, anjeun kan nanya hukum. Atuh kieu we, geus tong make hukum kami, pake hukum anjeun we. Aya Taurah eta. Fa inna fiha sababina eta Taurat aya naon aya rajam. Bisi disangka kami ngaya-ngaya pan urang berdebat ya tadina teh kami jadi hakim keputusan kami teh diterima ku anjeun atuh badan urang teh butuh hakim deui lamun kieu mah keur ngabenerkeun saha di antara urang nu bener. Nah caritaan kula nu bener bahwa dina Taurat aya rajam atawa caritaan anjeun nu bener bahwa eueuh hukum rajam. Cik saha ayeuna faman a'lamukum bit Taurah saha nu apalna di antara aranjeun kana Taurat cik saha. Maka nyarita saha eta orang-orang Yahudi teh Abdullah bin Surya. Abdullah bin Surya cenah tah nupang apalna kana Taurat mah Al-Fadaki. Maka ngadongkapkeunlah aranjeunna teh ka saha ka eta Abdullah bin Surya. Terus ngahadirkeun Taurat. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyarios ka Abdullah bin Surya. Iqra. Baca sana. Naon eta Taurat teh. Maka tatkala dugi eta Abdullah bin Surya kana ayat rajam wada'a kaffahu 'alaiha maka eta saha Abdullah bin Surya nutupkeun pandanganna kana eta Taurat. Jadi dilewat Baqarah ama ba'daha ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, pas rek nepi kana bab kana ayat rajam di langkungan ditutupan malanana di langkungan kana ayat salajengna. Baru kanjeng Nabi teh apaleun urang. Itu. Wa qara amma ba'daha ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala Ibnu Salamin qad jawaza mawdi'aha ya Rasulullah. Ya Abdullah bin Salam teh eta Ibnu Salam itu pan Yahudi anu lebet Islam. Maka apal kana Taurat sami. Da cek Ibnu Salam teh kieu ya Rasulullah eta Abdullah bin Surya teh geus ngaliwatan tempatna aya nu diacologan Rasul. Kata kulahnya celak acelog teh. Farafa'a kaffahu anha thumma qara'a ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa 'ala al-yahudi annal muhsana wal muhsanata idza zaniya wa qamat alaihimal bayyinah rujima. Maka diangkatlah pandanganna teras maca ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung ka orang Yahudi ayatna tadi yen jalma nu muhson lalaki jeung nu muhson awewe lamun zina duanana tuluy geus ngadeg atas duanana al bayyinah kesaksian atau penjelas. Jadi maksudna aya buktina maka dirajam eta duanana. Maka lamun wa in kanat hubla lamun eta awewe nah hamil maka nungguan nepikeun ka ngalahirkeun maafi batniha. Jadi nepikeun ka ngaluarkeun naon anu aya dina beuteungna. Tah lamun hamil ulah waka dipaehan sawabis aya hirup eta dina patuanganna tungguan heula nu lalakina heula paehan kitu. Nah, nu lalakina heula paehan. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil yahudaini farujima. Tah maka diparentah ke Rasulullah teh orang Yahudi eta supaya ngarajam teu hamil jika namanya maka dirajam eta duanana. Tah orang Yahudi marah harita ghadban syadidan kumarahna nu luar biasa. Teras baralik. Tos baralik ngalungsurkeun we Allah teh ieu ayat. Jadi geus datang penjelasan apa ning minta penjelasan tapi teu sesuai jeung kahayang eta penjelasan ngabalieur. Kade bisa aya dina hati urang nya. Jadi urang mah sapae itu kumaha bae lah
kalakuan orang sagoreng kumaha bae lamun teu sesuai jeung keterangan mending tanpa keterangan anak urang ngaku salah lepat abdi mudah-mudahan abdi dilempengkeun ku Allah Subhanahu wa taala nya mending kitu we daripada orang bela diri eta nu di antarana bakal ngaheuraskeun kanu hate eta ayat 23 terus sakitu heulanya wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.